Urang sadar urang jelema teu boga sagalana, tapi urangnya boga tekad hayang bisa ngabagjakeun manehna. Tapi maneh sok ngalalaworakeun naon anu ku urang geus diperjuangkeun. Kurasa mah sagala cara geus dilakukeun, sagala perjuangan geus dibuktikeun, dimulai tanaga jeung materi tos dipasihkeun. Tapi akhirna maneh kagoda ku jelema anu geus boga sagalana. Tunggara nu karasa dina ieu dada ayeuna geus teu karasa kusabab nyeri anu kacida. Baheula janji maneh dek satia bebarengan, tapi ayeuna maneh indit tanpa pamit. Sok ayeuna mah urang doakeun maneh cing bisa bagja jeung si eta anu geus boga sagalana.